Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, hari yang ke-27 di bulan Ramadan ini, dan insyaallah mudah-mudahan tidak ada perbedaan pendapat. Nanti kita akan Idul Fitri serempak, alhamdulillah sudah ada keputusannya. Jadi serempak semuanya tanggal 1 Syawal. Ini bukan ada tanggal 1 Syawal saya lagi. Kan yang beda itu kan cuma harinya doang. Ya. Jadi yang paling pokok itu, ibu-ibu, bapak-bapak, bagaimana agar ternyata ending Ramadan kita itu husnul khotimah. Wah, ayo main bolanya timimiti ger nepikeun karek tamat, tarael menang wae. Begitu terakhir kamari lewat Persikabo, Persib eleh. Akhirnya apa? Semua kecewa. Padahal itu kalahnya cuma terakhir itu. Padahal dia dari awal juga banyak menang. Tapi anger we jalmi mah terakhirna lamun katingali goreng kecewa sakitu. Ini sudah terbukti, Bu. Ini terbukti luar biasa. Maaf ya, ini kan bukan ngomongin orang. Dia lagi menjabat, bade gubernur, bade wali kota, bade bupati, sagedeung deui rek tamat. Katewa beres. Akhirnya apa? Ya sudah hilang semuanya. Kebaikan-kebaikan itu hilang. Itulah manusia begitu. Jadi manusia mah lain anu ditinggali teh lain awal akhirna. Itu akhirnya. Orang-orang tidak akan melihat apakah dia itu awalnya itu baik atau tidak. Tidak. Tetapi bagaimana orang itu endingnya. Bagaimana dia itu terakhir dia itu hidupnya seperti apa. Tinggal budak seueur jasana mah. Tapi kamari sakedik sakitu jebret leungit sadayana. Oh sugan teh teu kieu cenah. Katingali cenah. Padahal apa? Padahal mungkin cuman satu kali itu. Tapi ini luar biasa. Makanya kata Rasulullah SAW, beliau menyampaikan dalam sebuah hadis, innamal a'malu bil khawatim. Manusia itu amalnya akan dilihat terakhirnya. Ibu tinggal apanya ya? Tinggal di awal bulan Ramadan sarumanget tinggal. Wah, nepikeun ka sumanget jebret amal teh. Tinggal we akhirna. Da gampil jadi mah. Tong ningali awalna. Kenapa? Awal semangat kalau akhirnya gimana? Itu akan berpengaruh sekali. Kenapa? Karena manusia itu akan diukur dengan hal-hal yang seperti itu. Ibu alhamdulillah ya, karena mungkin kalau saya melihat dari kajian-kajian ini mungkin kajian yang terakhir di di majelis taklim di Bandung, maksudnya terakhir hari ini. Rata-rata udah pada libur kecuali yang itikaf. Ya. Jadi tos para lain usah gitu. Ini aslinya tos para lain teh. Jeung canayeuna mere THR tuh. Bagi para lain tuh ya kan. Ya ari usah begini. Bu kieu, ari usah mah teh jelas saha nu rek merena. Kalau orang bekerja di sebuah perusahaan itu jelas dia akan dapat dari mana. Ari usah saha nu rek merena teh pugu. Nya nu rek mere sieun usah geus loba. Nu rek mere sieun ieu usah teu loba. Tungtungna kabeh husnudon eueuh nu mere we. Ini ada husnudon kabehanana. Sigana usah mah tibu haji itu, sigana usah mah tibu haji itu kabehanana kitu eueuh nu mere tuh. Ya, tapi nggak apa-apa. Karena apa? Karena nanti akan jelaskan. Menurut saya karena endingnya aja, Bu. Endingnya aja. Saya ini rewas. Barusan ada berita bahwa ternyata hampir beberapa ratus orang itu dia pindah agama menjadi ateis di Arab Saudi. Apa yang terjadi? Karena ternyata ada dua faktor. Karena merasa tidak butuh Tuhan. Karena hidup mereka sudah apa? Sudah difasilitasi katanya. Semua hidupnya ada. Ini berita yang terbaru nih. Arab Saudi itu kan rata-rata muslimnya 31 juta. Orang di luar Islamnya 2 juta. Tapi sekarang ateisnya sudah mulai naik sampai 2.000 orang. Ateis bukan murtad. Kalau murtad itu Pak pindah agama. Ini bukan. Dia merasa tidak butuh Tuhan.
Dia merasa tidak butuh Tuhan. Dan ternyata apa? Satu, diantaranya adalah apa? Kami tidak membutuhkan Tuhan dalam hidup karena semua fasilitas sudah disiapkan katanya. Kemudian yang kedua, yang menyebabkan mereka berpindah keyakinan itu adalah apa? Karena ternyata merasa ribet dengan aturan-aturan. Jadi lamun kudu diatur ku agama teh capek katanya. Akhirnya apa? Akhirnya dia berpindah keyakinan. Nah berarti manusia itu jangan dibikin ribet dalam beragama. Tuh jami nu kosong mah tinggal nu kitu teh hese. Akhirnya apa? Dia pindah keyakinan. Makanya betul kan, agama itu mudah. Cuman sebetulnya diribetin itu oleh apa? Oleh pemateri-pemateri yang sebetulnya tidak ada dalilnya, diayak-ayakeun. Jadi jelema itu jadi teresep. Jadi teresep. Coba ibu aja begini kan. Kita bukan mengambil yang paling ringan. Beribadah saja itu kan ringan. Beribadah tuh ringan. Lamun teh tiasa ngadeg bari calik, lamun teh tiasa calik ngagoler, beres sakitu. Nu penting salat tong eureun. Coba lamun ayeuna ku ibu ku bapak kieu, pokona mah mun teu bisa nangtung wayahna we disiksa ku Allah, kan jelema eureun atuh. Naon? Da sami-sami disiksa mah mending kana eureun. Kenapa? Karena itu beragama itu harus dipermudah oleh kita. Makanya kemarin Ustaz bahas yang membatalkan puasa itu tidak ribet. Nang diri ribet ku jelema, ngorong batal kan ribet ada. Ya, manya ngorong batal kan ribet atuh punya urang teh. Atuh sabulan teh ngorong, balaman takbiran teh nyokelan korong we. Karena apa? Karena dipersulit oleh orang. Karena dipersulit. Nah, bagaimana agar ending kita di bulan Ramadan ini betul-betul husnul khotimah? Nah, Ustaz pingin itu. Jangan ditutup dengan acara-acara yang akan merusak kenikmatan beribadah di bulan Ramadan. Sabab naon tinggal we akhir jami long ningali awal. Kenapa? Urang hanya selebaran tapi ternyata ditutup dengan yang tidak sesuai. Lebar eta teh. Ya. Yang pertama apa? Satu, tutup dengan zakat. Tutup dengan zakat fitrah. Bade mampu bade teu mampu bayar zakat fitrah mah. Naon sababna? Kan baik. Kenapa? Karena zakat fitrah itu untuk membersihkan hidup kita. Ustaz abdi mah teu mampu ngau zakat fitrah, moal sok 2,5 kilo mah teu mampu. Karena apa? Dan nanti menunaikan zakat fitrah harus sesuai dengan keinginan Nabi. Waman addaha qabla sholat fahuwa shadaqat ataupun fahuwa zakatun maqbulah, waman addaha ba'da sholat fahuwa zakatu atau shadaqatun minas shadaqah. Jadi ibu zakat fitrah mah teu kaeng dibagikeun satos Id. Harus dibagikan sebelum sholat Id. Kalaupun orangnya tidak ada, titipkan pada orang itu atau pada siapapun agar nanti tidak sampai setelah Id. Kenapa? Karena kalau zakat itu keluar waktunya itu rusak. Dekenge, kada dibagikan atau kada dibagikan saat acan sholat Id. Makanya kata Rasulullah, kalau kita mau sholat Id harus makan dulu. Kenapa? Karena kalau kita makan dulu itu menunjukkan bahwa itu adalah di sana supaya distribusi zakat panjang waktunya. Terutama zakat fitrah. Nah, jadi ibu lamun ibu bapak nitipkeun zakat sampai acan tanggal hiji eta teh baru nitip, bukan mengeluarkan, baru nitip. Kenapa? Karena anak aturannya seperti itu. Saya ngaji kemarin itu ada satu daerah itu Ustaz di dia mah sisirna 80% teu tiasa jarakan. Tapi hampir sadayana jadi mustahil. Tapi eta sing teh jajan baso karena sarangut, tiasa jajan baso mah. Sing teh kaharti sing teh jakat satahun sakali teu mampu sing teh ari jajan baso sing teh ngapoe bisa enggak coba. Padahal jakat itu kan ngabaso 10.000 15.000, jakatna mangan 35.000 30.000 itu juga itu ternyata 1 tahun tidak sanggup. Artinya apa? Karena dia tidak ingin menutupi bulan Ramadan itu dengan sesuatu yang membersihkan dirinya. Quran menyebutkan man a'ta wa taqwa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Orang yang sering mengeluarkan sesuatu itu akan dimudahkan hidupnya oleh Allah. Ngan eta teh can katepi ku nu jelema miskin teh. Keukeuh we siga dirampok lamun ngaluarkeun zakat jeung sedekah teh. Siga dirampok eta teh. Mata lamun ibu bade keluarkeun zakat jeung sedekah saperti ngalungkeun bola kasti kana tembok. Ngalungkeunna cintari ngarah balik deui tarik. Lamun dialungkeun ngagolorong eta teh moal balik deui. Moal. Ya gaya dikorolongkeun kitu maluih deui moal.
anu tarik anu wih dewa kumaha anu dikitungkeun kayak balik deui ka dieu kan dina Quran ada. Ustaz betul guys, nah kalau kita sedekah sekian bakal kembali lagi. Betul kalau melemparkannya seperti melemparkan bola kasti ke tembok cing tarik gitu ieu digoronokeun kitu boroh balik deui ini tepina ge lila. Siapa orang-orang yang seperti itu? Orang yang dia zakat dan sedekah dipikir-pikir heula. Ah sieun meuni lebar, nah di zakatan lebar disodakohkeun bade urang ge butuh keneh teh teh hese tepi eta teh. Nu kaduana moal ilim kitu. Kenapa? Karena ada perhitungan. Sok ibu ngobrol jeung jalmi anu sodakoh jeung zakatna gancan saperti maledokeun aruih deui teh. Ku si Burin sok katingali, bubu aya usahana teh lancar we. Aya we rezeki di mana teh. Kenapa? Karena dia sudah tidak berpikir apa-apa. Makanya kata ulama dulu di pesantren, kalau Anda mau sedekah dan berzakat, maka seperti Anda BAB, ketika dia keluar tong dipikiran. Ya, sawios namanya tuang naon wae ge keun bae geus ka ditu mah ngageuleuyeuh we. Ngarangke ibu uih deui, naon kan ke lapar. Coba ibu sengaja paling geus nuang gepuk jeung sate lebar dikaluarkeun diteuneun we di dia terusnya. Ya enggak bisa begitu. Keluarin cepat nanti keluarkan. Kita datang lagi cepat. Itulah hebatnya. Nah, inilah zakat fitrah begitu. Yang kedua, hari Id jangan diakhiri dengan ataupun hari Id tidak boleh puasa. Enggak boleh puasa. Nah, Rasulullah al-sauma yauma Id. Rasul melarang untuk berpuasa di hari Id. Makanya harus buka. Makanya sebelum berangkat makan dulu dianjurkan. Beda dengan Idul Adha. Idul Adha itu makannya setelah pulang Id. Kenapa? Karena ini anjuran dari Rasulullah. Idul Fitri itu dia makan dulu untuk menunjukkan hari itu tidak boleh puasa. Rasul itu biasanya 3 kurma dia makan, ya. Beliau makan 3 kurma kemudian minum air, begitu. Nya urang mah 3 leupeut segede kieu tah. Nya 3 leupeut segede kieu tah. Teh uih ieu teh dahar dieu teh naon. Tenanon pan eta teh kan kata Rasulullah yaumut ta'min. Hari itu adalah hari makan Anda. Hari makan Anda. Makan yang bagus. Kenapa? Karena di sana dianjurkan oleh Rasulullah. Malah kalau ada tidak makan oleh Rasul kemudian disuruh untuk dikasih makan. Disuruh untuk dikasih makan. Kenapa? Karena itu. Makanya nanti teorinya adalah seperti itu. Ibu mun bade nyawalan, mun bade ngodoan engke kaping 2. Nyawalan. Ustaz kumaha pan abdi mah sana kaping 2 na ge kan ayeuna nu Jumaahnya berarti Sabtu. Hari nu Sabtu berarti Minggu tah kitu eta teh. Jadi jangan ada permasalahan. Kenapa? Karena tinggal ngambil mau yang mana yang yakin. Nu lieur teh nu puasa Bu dan nu teu puasa mah teu lieur. Lebaran teh poe naon we eta mah. Cenah. Coba lieur geus na ieu tinggal aya nu Jumaah nu Sabtu henteu abdi mah. Nah, da teu puasa. Kan nu teu puasa mah teu lieur rek lebaran iraha wae ge. Persoalannya adalah seperti itu. Tetapi yang paling pokok jangan saum di waktu Id. Itu aja. Di waktu lebaran nggak boleh. Tapi kan Ustaz itu lagi lebaran, kita kan saum. Kan beda metode. Dia kan sudah dulu. Betul dilarang itu apabila satu metode ibu. Ibu ngambil metode yang Jumat contohnya. Maka kalau ibu Jumat itu puasa, ya nggak boleh. Tapi kalau kita ini kan apa? Ngambil Sabtu, artinya ketika kita sejumat puasa tidak ada masalah karena yang diambil metode yang kita tidak sama dengan itu. Saya kira itu, ya. Barusan udah diklarifikasi. Katanya ada tempat-tempat yang tidak mengizinkan Jumat, bukan tidak mengizinkan, tapi mungkin karena takutnya jadi bentrok. Nanti diumumkan bareng, kumaha lamun Jumaah bareng. Jadi nu terus diboking ku ieu begitu. Baru saat itu kalau saya baca ataupun tonton di televisi. Jadi ayeuna teh kawas 2016 deui teh bu kasusna. Pak Kasami teh kasusna teh. Naon margina? Margi ieu teh lebaran teh ngadaguan isbat. Ieu teh hayang rek dipencit sieun teh lebaran. Ari dipencit sieun encan lebaran teh. Ari teh dipencit sieun isuk lebaran. Mata kararieu we hayang teh ngadaguan isbat we. Padahal hari hayam menang urusannya dengan isbat, tapi pengaruh 2016 itu merasakan sendiri ibu saya pada waktu itu. Pak, isna hayam kumaha kene daguan isbat lagi. Atau begitu diumumkan jadinya Idul Fitri hari Rabu tidak Kamis. Eta neangan hayam paling geus gencar. Kapenak jam 12 minggu. Tah eta, makanya tidak bawa kene teh ayeuna nya paling pangumuman teh Jumat Kamis teh. Sok tidak bawa kene teh disiapkeun. Nah, bisa jadi Jumaah lain. Bisa jadi Jumaah.
Nah ini yang pertama. Jadi emang menarik sekali di Indonesia itu. Kemudian yang ketiga, la taj'alu buyuta kuburon wala taj'alu qabri idan. Yang ketiga, jangan menjadikan ziarah kubur pada waktu Id itu adalah Id kita. Jangan. Tekengi ngahaja ziarah dina waktu Id. Karena dilarang oleh Rasulullah. La taj'alu qabri idan, jangan sengaja berziarahi kubur itu untuk Id Anda, begitu. Jadi artinya apa? Boleh Ustaz saya berziarah, ziarah mama enggak? Tidak ada masalah. Kenapa? Karena ziarah dianjurkan oleh Rasulullah. Kenapa? Karena ziarah itu tudzakirul maut, untuk mengingatkan kita mati. Tapi kalau ziarah itu seolah-olah itu tidak ada kecuali hari itu yang paling afdol. Nah ini kata Nabi, la taj'alu qabri idan. Jangan kau jadikan kuburanku dijadikan untuk Id. Id itu artinya apa? Perayaan-perayaan. Buktinya apa? Yang sekarang rata-rata yang ziarah pada waktu itu bukan untuk mengingatkan mati, tapi dia apa? Untuk merayakan sesuatu. Jadi di kuburan teh sarelpi. Ya, pada hari ziarah masanes ngingetkeun urang bakal maut. Dan ibu tidak perlu menentukan kuburan siapa. Silahkan kuburan siapapun boleh. Kenapa? Karena aturan ziarah satu tidak boleh menentukan ini kuburan siapa. Yang kedua waktunya kapan. Dan yang ketiga kita dianjurkan untuk berdoa. Ketika Siti Aisyah ditanya, ya Aisyah, mada takul, katanya apa yang dikatakan ketika orang ziarah? Maka katakan ketika orang ziarah, assalamualaikum darul mu'minina wal mu'minat. Nah itu doanya. Jadi teu aya naon ku ziarah mah kitu. Coba ali hartos jarah naon ngalangkung lewat itu mata kanu bumi na luhureun kuburan ngapoe eta teh sok kan aya bumina di kubur di luhureun kuburan da geus teu sarieun deui atuh geus teu sarieun di gunung maut. Kenapa? Karena berziarah itu untuk mengingatkan kita untuk apa? Untuk supaya kita bahwa akan sama dengan mereka. Makanya maaf ibu bapak, ini maaf saya tidak melarang ziarah, tapi kalau ziarah ditentukan harus itu gak boleh kata Nabi. Karena kata Rasulullah, la taj'alu qabri idan, jangan kau jadikan kuburanku itu menjadi tempat ziarah sebagai id Anda. Jangan. Da abdi mah Ustaz gaduh waktosna eta nuju Idul Fitri, mangga, cuman jangan sampai kita mendahulukan orang mati dibandingkan dengan orang hidup. Aneh geura ari dulu nu hari nu keneh geura candi layan ari nu maot geus diheulakeun. Nu anu ieu heula anu araya heula ku urang teh sok tepangan ieu bisi aya wargi nu can katepangan komo nu caket mah tepangan heula eta. Kenapa? Yang meninggal itu nanti juga bisa kapanpun didoakan dari rumah juga enggak apa-apa. Tinggal ngadoa ibu di bumi, Allahumma gfirlahu warhamhu akrim nujulahu wa wasi madakhalahu. Ya Allah, mudah-mudahan suami saya, istri saya, anak saya, keluarga saya yang meninggal diampuni olehmu. Kenapa? Karena itu kuncinya. Tapi tidak menyengajakan Ustaz abdi sana bade kuburan pun biang mangga tina naon ngan di ditu ge sakitu we ngadoa eta teu aya naon teu aya jarang mah teu aya naon teu aya eta cenah kumaha ngucurkeun eta cenah cai nyarek ngucurkeun cai mah atuh da asal ulah jadi syariat we ngan urang ulah yakin ulah ngayakinkeun yen cai nu eta teh nu langkung tepi gitu da moal tepi mah kalau kahanapna ge atuh da moal cukup kudu 2 galon. Tapi kita kan punya pemahaman bahwa air itu akan membuat bahwa si mayat itu akan apa? Seger, akan dia dingin. Padahal kita tidak tahu yang sedang dikubur emang ada di sana. Da kuburan jeung alam kubur mah beda. Alam kubur mah duka di mana? Kuburanna mah eta duka, alam kubur mah duka di mana? Makanya saya lebih cenderung ke mana? Ngadoa we di bumi lebih hebat geus sok. Aslina bu ngadoa di bumi lebih hebat geus sok. Kartos teh. Kenapa? Saya juga punya bapak yang sudah meninggal. Biasa, naon sababna? Udah nggak tuh kumaha tuh. Ya orang kita bisa, naon tinggal ngadoa hungkul ayeuna nulungan gimana bisa, tinggal ngadoa. Makanya ibu bapak silakan ziarah nggak apa-apa. Silakan ziarah, tetapi dengan mengingatkan kita untuk mati, bahwa kita akan sama seperti mereka. Nuhunkeun ka Allah gitu dia. Yok ti dieu keneh. Tos teh dia ngadoa anak di bumi. Mamah mana bade ka ditu bade ka kuburan bapak yuk hayu teh naon kabeneran aya waktuna eta kitu berangkat saja begitu. Paham maksud saya?
Awas bilih jantan lepat. Oh Ustaz Ucu ngalarang ziarah, saya menganjurkan ziarah kalau mengingatkan kita mati. Cuman jangan menentukan waktunya begitu aja. Nang kabeneran keur mah pare aya di imah rek ziarah dinten eta mangga sakit. Karos aya mah. Jadi ibu teu berarti henteu nya. Berarti engke lamun tos lebaran urang aya waktos mangga we. Ngan ulah dina diri kieu da ieu nu pang afdolna ulah gitu. Model urang Pak nya Bu, urang sok biasa tahajud terus urang teh kieu terus tingalinya urang masuk tahajud batur matara teh kenging naon margina karena kita merasa bahwa diri kita yang mampu, orang lain tidak. Padahal kemudian bukan seperti itu. Kalau ibu suka tahajud, puji saja diri sendiri, tidak perlu melempar orang. Sabab naon amal jadi kosong, lamun urang muji sorangan bari maredog batur eta teh amal jadi kosong. Tuh tinggal ibu-ibu nu lain mah tara bisa ngaji, abdi mah tinggali alhamdulillah ngaji wae. Eta teh teu kenging, naon margina jadi nol pahala. Jadi nol, kayak jadi kumaha jadi usul khotimah. Atos we alhamdulillah ya Allah, abdi mah dipasihan waktos kanggo tolabul ilmi. Tos we teu kudu maledog batur, teu kudu. Nya bisi naon? Bisi kadenge ku batur sakitu. Mata lamun rek ngomongkeun batur kudu jeung lamun rek ngomongkeun batur kudu jeung batur. Sumun mah ngomongkeun batur sorangan. Ya. Betul Bu, amis budi itu maaf itu, amis budi itu bagus. Awas, bagus itu amis budi. Tapi lamun seserian sorangan atau jadi masalah. Bagus itu kalau ada temen begitu, ini resepsinya neng mani amis budi itu ngeunah, naon sababna aya batur. Coba si ibu kunaonnya amis teh meuni kaleuwihan gitu. Naon eta terus saya seserian eueuh batur gitu, jadi teu amis engkena. Artinya apa? Artinya kita memberikan sebuah sinyal bahwa ternyata amal itu begitu. Jadi artinya begini, ibu silakan bapak beramal, tapi jangan melempar orang begitu. Lamun kapungkur mah nyebatkeun kieu, lamun sieun ku anjing lumpat ngantong bari maledog. Lumpat ke ibu kaditu banyak ya, tapi tong bari maledog. Kenapa? Supaya nanti tidak mencelakakan anjing itu. Nang urang salamat sakitu we. Urang ibadah kieu ya, ibu-ibu apa ibadah alhamdulillah ya Allah. Abdi mah tiasa salat teh, tiasa salat wajib jeung salat sunat. Tos sakitu. Oh ningali batur mah tinggal boro-boro nu sunat cenah. Nu wajib ge tara. Abdi mah alhamdulillah tuh gitu. Teh bari maledog teh. Anu leuwih-leuwih nu mana? Anu leuwih riweuh maledogan we batur manehna tara. Ya, kenapa? Karena dirinya tidak pernah melakukan seperti itu. Makanya nanti ziarah bagus kalau dilakukan dengan kita berniat untuk mengingatkan kita mati. Doana eta assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minina wal mu'minati. Nah, insyaallah lahikuna kita gitu. Insyaallah saya akan bertemu dengan nanti suatu saat. Beres ya Bu, wihnya ziarah teh aruih biasa. Teu aya nanan mangga. Kenging Ustaz ceurik di luhureun kuburan sok teu naon asa aya we ceurikeunana. Nya teh kudu nangis rek ngadoa mah. Mangga we model salat kudu ceurik, kudu jelas heula keur naon ceurikna. Ari urang jauh ceurik teu puguh-puguh mah aku udah teu puguh. Makanya gini mah kan ada orang begini, ya Allah saya tidak bisa bersedih katanya di depan kuburan orang tua saya gimana? Enggak apa-apa, berdoa aja. Allahumma gfirlahu warhamhu wa akrim nujulahu wa shima madkhalahu. Malahan kuburan tos teh katinggal Bu, urang teh kudu neangan deui. Sok aya di kuburan ayeuna teh arareuh. Begitu didatangan teh tinggal mengarana ieu, ayeuna mah jadi eueuhan. Ya ieu kuburan saha? Da baheula teh cenah bapak teh di dieu. Nah jadi teu aya ayeuna jadi pusaha. Kenapa? Karena bagi kita tidak ada masalah, tidak boleh membatalkan ziarahnya. Terusin aja berdoa, mudah-mudahan aja kita berdoa ke alam kubur. Sabab ayeuna mah seueur kuburan anu di level 3, ayeuna ditumpuk 3. Sakuburan 3 mayit. Sok malam urang ngadoana di dinya kumaha? Ya Allah kade abdi kudu ka menumpang handapna bisi salah tepi. Kan bisa salah tepi kan? Nah, kenapa? Karena saking sudah padadetnya di Indo atau di Bandung. Makanya di Bandung ada perda kemarin, perda nomor 21 tidak boleh kuburan di tembok. Nah, rurut alhamdulillah ini teh seueur nu dibalongkan. Padahal sahur Nabi mah ti payung kene ge miwah. Nya gitu. Jadi sakali deui ibu bapaknya gitunya sok mana ziarah
kusim kuring teu diwagel dan ku nabi ge dipiwarang, cuman mengingatkan kita akan mati begitu aja. Lebih dari itu tidak ada. Jangan waktu yang ditentukan. Itu udah ke Allah ya Allah. Sakit tuh. Kemudian lanjut lagi. Yang akan mempengaruhi ending Ramadan kita itu menjadi tidak baik, yaitu apa? Tidak birrul walidain. Jadi jalmi teh open house, batur heula anu disango anu disumpingan teh. Ari kolot di lemur encan. Teteh bade uih moal waka mah cenah. Engke we ieu seueur rencangan bade sarumpi tingali kolot ngadagoa. Ento kolot heula. Ya. Mah abdi bade uihnya ayeuna mayunan cenah. Keun we rencangan mah engke deui tah eta. Kenapa? Karena kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, di antara yang ditunggu orang tua pada waktu ini adalah anak-anaknya. Begitu. Nang sakapeung urang teh sok kitu miheulakeun batur. Ya, open house keur batur, ari kolot mah di lemur ngadagoan. Teh caris teu kenging ku kade bisi ngarageutkeun manehna. Kenapa? Ketika tadi ataupun ketika saat COVID itu ternyata banyak orang tua yang dia itu pikun mendadak karena anaknya tidak bisa pulang. Masna moal uih teteh teh naha ieu cenah teu kenging kadinya PSBB akhirnya apa? Teu bae atuh moal balik mah cenah mah geus nah. Tungtungna apa? Dia pulang lagi sudah pikun orang tua. Matan payungkeun sepuh. Naon bisi engke ka urangna jadi bagi orang yang masih ada orang tua. Nya. Aya gini ngusumping ka kolot nanti mawa duit 100.000 siga badak kita teh merek. Mawa 100.000 di amplop, mawa budak genep. Budak nanti genep. Mas cenah ya alhamdulillah abdi cenah kenging THR di amplop 100.000. Siga badak eta teh bunya. Budakna genep. Bunga jajan, bunda mau jajan tuh kan nenek. Bunda menuju ke aki eta boleh 2 minggu di dinya bea kabehanana. Begitu beres ibunya beres 2 minggu didinya mama rek wis na teh da anjing rek damalnya juga atuh didoakeun ku mak cinggal anu cing aya cing lancar mun sen tapi teh gaduh beas keur eta tuntuna kumaha di bahanan beas 25 kilo teh acan ngajingjing hayam 2 teh acan daun sampe ditinggali 100.000 teh batian entah. Tapi dia tidak merasakan bahwa tetap kolot mah nyaah we nepikeun ka kumaha ge sugan kumaha ngewa ka budak teu kenapa sakieu ge budak saya inget sakitu we kenapa karena bagi orang tua tidak berpikir apa-apa bukan tidak boleh silahkan tetapi maaf Buya kenapa karena kata Rasulullah wa birrul walidaini fi'ain birrul walidaini pada waktu ini itu ternyata abdulum min kulli syai itu lebih hebat dibandingkan Anda dengan melakukan sesuatu apapun. Sok bisi ibu badai ngalakukeun naon wae Pak, tapi ternyata birrul walidaini di hari ini itu lebih hebat dibandingkan dengan yang lain. Ustaz kumaha mun abdi teh kabujang cenah, abdi teh cenah ada perjalanan video call heula. Maapunten abdi teh acan dugi kadinya tapi abdi nuju di jalan, silakan video call begitu. Kenapa? Karena itu kuncinya. Eta Bu nikmat ngakolot lamun kasumpingan budak di mana waktu insok sok ibu karaos pisannya lamun murang kali teu nguli geuningan ka urang sae nu ngaganggu nya eta teh kitu matak ceuk nabi ge kitu naon birrul walidaini fi'in hade ka inu bapak waktu itu teh leuwih hebat tibatan nu lain leuwih hebat tibatan nu lain matak teu open house kuring gitu naon sababna ada hanas open house apa teh eueun arasu apa open house kudu jelas anu rek asupna jadi dibuka ieu mah harus dibuka anu arasup tutup deui we lah ya begitu mendingan urang we ka batur. Nah inilah nikmatnya Bu Idul Fitri ini nikmat. Kemudian yang selanjutnya yang kelima ya yang kelima ibu dahulukan bantu dulu kerabat dibandingkan mungkin kita bertemu dengan kerabat yang lain. Sok karaira kaheula wa atidal qurba haqqahu aat nek teteh sok naon kontak ku urang ngarah engke nyambung dulur-dulur sadayana engke diriungkeun ku Allah dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah ada kunci yang paling utama yaitu apa? Manfaatkan berdoa pada waktu selesai sholat Id.
Tah kusat dirilai dinya ya dirilai ibu hiji panya sholat Idul Fitri mah hiji ibah heula. Kan bisi teu mararani. Sabulan teu maraninya atuh urang. Mandi dulu. Lalu yang kedua, setelah ibu bapak mandi maka bagi istri yang head pun boleh. Mangga, anu head ge mangga, ibah we. Naon margina? Margi istri yang head boleh ikut ketika dia Idul Fitri walaupun dia tidak sholat. Walaupun tidak sholat. Lalu kemudian pakai pakaian yang terbaik, bukan yang terbaru. Terbaik. Anu terbaiknya teh baru. Nanti kudu balanya. Bukan, yang terbaik saja. Kenapa ibu tidak perlu atau ibu tidak perlu bapak melakukan sesuatu yang tidak diadakan? Artinya apa? Yang terbaik saja. Kemudian boleh pakai wangi-wangian, termasuk untuk perempuan. Mangga teu naon. Sok semprot ngarah ka angseun ku batur sabab urang dipapanging jeung batur. Lalu makan dulu. Setelah makan dulu, nanti mandi tadi sudah plus untuk wudu untuk sholat. Walaupun ibu tidak wudu lagi udah nggak apa-apa. Anu tadi teh plus eta teh mau wudu urang teh kada wudu deui insyaallah. Begitu datang ke sana lalu kita sholat udah itu, udah bebas itu. Setelah itu kasih atau berjalannya ke jalan yang berbeda dengan nanti pulangnya. Kalau ibu bapak ingin pahala yang besar, engke jalan angkat ka dieu. Nah, kemudian pulang boleh nanti jalan yang lain. Yauma idin tuhaddisu akhbaroha, agar nanti banyak tanah yang kita injak untuk hari Id itu. Catat kusadayana. Dintenan Id mah tanah anu ditincak teh eta teh bakal jadi saksi di yaumul kiamah dan itu akan mengkiparati dosa kita. Ya, ibu ya jalan kadenya ya, tangke. Engke uingna ka belah itu. Usan kumaha abdi cenah abdi kana mobil keun bae engke da sami keneh kagerengan taneuhna ge. Yang penting apa? Ada jalan yang berbeda untuk memperbanyak lokasi-lokasi tanah yang kita injak. Nah, setelah nanti pulang, nah bu ya beres nih. Nanti sholatnya 2 rakaat. Ya, sholatnya 2 rakaat. Nanti tidak ada khutbah dulu, khutbahnya setelah sholat. Lamun jumaahan mah tinggal khutbah heula terus jumaahan. Sholat Idul mah tanis bu, sholat heula kemudian Id. Kalau kemudian khutbah. Sebelum Id itu selesai, maaf. Ibu kalau mau pulang. Fa illam yasha yadhab idhab kata Rasulullah. Kalau mau pulang, naon sababna? Ulah cicing didinya tapi ngaganggu batu nu rek kadenge. Betul, karena ada hadisnya. Apa hukum orang itu mendengarkan kholat atau khutbah Id? Itu hukumnya tidak wajib. Tetapi kalau ibu mau dengarkan. Tapi kalau mau pulang. Fa illam yasha idhab yadhab. Kalau mau pulang saja kata Rasulullah. Ulah cicing didinya ngaganggu batur ngadenge. Tah eta nu teu meunang. Lamun urang bade caling didinya wayah ngadagukeun dugikeun ka tamat. Jadi lamun imam can robana teh ulah wakabubar. Iya. Mukena juga katanya. Ulah wakajol ngomekeun sagala ke heula. Ngarah urang menang pahala teh ulah ditutup ku nu awon karunya. Kayak kalau imam sudah robana atina fid dunya hasanah lalu kemudian dia salam, baru ibu setelah itu mulai ada yang disebut tahniyah. Namina. Naon tahniyah teh mengucapkan rasa syukur ada kenikmatan yang sangat luar biasa. Doa tahniyah cuma 2. 1, taqabbalallahu minna wa minkum. Yang kedua, barakallahu laka. Makanya bagi orang yang sudah menikah doanya barakallah. Bagi orang yang ibadah haji dan umrah itu pulang dari sana taqabbalallahu. Dan bagi orang yang Id itu doa tahniyahnya. Teu aya naon, teu aya sakitu. Ya nggak usah pakai siap masuk. Iya, jadi ucapan taqabbalallahu itu setelah Id beres. Setelah Id beres. Jadi bukan sebelum. Kumaha Ustaz lamun abdi cenah ngagabruk garencangan. Usinanya urang loba dosa, nyangakeun dosa sadayana. Kudu ngadenge teh sami abdi ge loba. Jadi cilu seremkeun dosa duanana. Atuh moal beres-beres atuh ari ibunya. Udah ketika bertemu taqabbalallahu minna wa minkum. Udah begitu. Ustaz bagaimana minal aidin wal faidin? Itu tidak ada sumbernya, cuman terjemahnya pun jadi tidak sesuai. Minal aidin wal faidin mas sanes mohon maaf lahir batin. Minal aidin wal faidin mah kita kembali bahagia. Tah kembali bahagia teh kumaha doana? Taqabbalallahu minna wa minkum. Heup sakitu. Heup sakitu. Kenapa?
Kenapa Ustaz tidak siamana wa siamakum? Kan anu ditampi ku Allah hoyong sadayana. Taraweh hoyong ditampi, saum hoyong ditampi, sedekah hoyong ditampi. Matak tong ditamihan siamana non margina bisi nu ditampi teh saum hungkul, sedengkeun amal nu lain maca Quran, thalabul ilmi henteu. Matak atos we ceuk nabi ge tos we dugi ka taqabbalallahu minna wa minkum, artinya seluruh amal ibadah kita diterima, tidak menspesifikasikan satu. Lamun ku ibu bade tatahan kabehanana panjang teuing. Ya Pak, tidak Taqabbalallahu minna wa minkum syamana wa syamakum sholatana wa sholatakum shadaqatana wa mau lebaran atunya sampai maghrib gerahabannya dataan amal udah aja taqabbalallahu minna wa minkum untuk semua amal. Kalau disebut satu saja berarti amal yang lain belum tentu diterima. Itulah hebatnya tahniah kartos. Sim guru mah teu ngalarang anu syamana henteu ngan nabi ngajarkeun ngarah katarima kabehanana. Gitu. Makanya ibu nuju head teu naon ngiring ge mangga we ngupingkeun ceramahna ngan nuju salat ibu bab calik gitu engke beres salat ngupingkeun ieu mah nya teh salat keur khutbah balik atuh geus tong milu mun keur mah teh salat nuju head padahal salat urang teh da nuju head begitu beres salat balik atuh geus tadi teu kudu ini ka masjid teu kudu emang teu ngangkat ka lapang. Kenapa? Karena yang paling pokok yang head boleh ikut itu karena ingin mendengarkan khutbah. Beres sabunya. Yang terakhir tidak boleh meminta-minta di hari Id. Teu kayaknya. Lamun aya nu mere meunang, tapi lamun dipiwarang menta teu meunang ceuk Nabi. Al mas'alata orang yang meminta-minta yaumal kiamati majra'atul bil wajhi engke dina poe kiamat lamun sok menta-menta dina waktu Id eta teh engke dina poe kiamat teu aya rarayan. Itu si Wa orang Jakarta. Gua sih tuh menta duit. Teu kengin murang kali masa dipasihanana we entong dijurungkeun menta subaro dibere ceuk Nabi teu kengin. Kartos dijajarkeun budak teh tus aya si Wa kumaha lamun teu mere anu sengaja jajan geura budak karena dia da budak ayeuna mah lain duit gede aya duit heuras udah awal dia 100.000 mus napa mang aya Wa naon lecet cenah bere 2.000 heuras dicokot. Jadi ayeuna mah hayang duit heuras budak teh matak ibu 2.000-an ya salah heuras. Da di lembur ge sami Bu Haji. Di lembur araratohan di pasieun nu heuras nini-nini. Pusing pun ditaros, mah mending hoyong nu heuras hoyong nu leceh anu leuleus asa nu heuras we kitu. Mun sarua nini-nini ge resep nu heuras mah. Lain budak bungkul. 100.000 gana heuras punya leuleus ati bere 2.000 heuras mending ieu we cenah. Naon sababna? Dalil gedena keur lebaran mah. Naon? Eta heurasna. Sabab sabulan leuleus, nanti bareng heula. Tah eta. Jadi la ya'lat mata jalul rajul atau yus'alan nas illa yaumal qiyamah. Terus orang meminta-minta pada hari Id, maka dia itu akan kelihatan pada hari kiamat seperti itu. Punten Bu, limun aya jami miskin entong senam menta bere ku urang. Bere ku urang. Makanya dulu ada anak yatim yang diam di pinggir masjid. Acukna awon cek Nabi teh karunya ieu budak bisi eueuh bapaan. Ternyata betul dia sudah meninggal orang tuanya. Lalu kata Nabi, siapa yang ingin memberikan baju pada dia? Akhirnya saya ya Rasulullah di bajuan budak jadi gaya dibere jajan. Tah itu. Jadi dintenan ieu mah murang kali songtong senanyungkeunan tapi bere di mana ku urang aya. Itu tah eta hebatna. Mata kuntung ka pagi hadisna oh teu kenging sumpah penta dina ieu mah. Udah gitu Bu ngaedukasi nanti sesah itu naon margina margi urang mun bubar teh teh gini nunyuhunkeun teh ngabring keun bae asal cari cingwe. Tapi lamun kieu itu kan gak boleh. Tapi da kumaha tuh da meureun pengetahuan sakitu. Urang mah insyaallah nya tah mata ustaz mah mentana teu waktu Id di ayeuna. Di ayeuna. Barang di telepon Haji Yusmana keur di Arab jadi we teu merek. Nuju umroh Haji Yusmana alhamdulillah tinggal ya itu harus saya mah beres ibu mangga tos dirinya mah bebas
tanggal hiji Syawal kudu dijadikan ukuran bahwa ibadah kita diterima oleh Allah. Kita saling doakan semuanya ya. Sok Ustaz gini doakan mudah-mudahan sadayana. Ibu engke beres Ramadan sumanget deui tholabul ilmi. Karena awas ini, maaf ini saya sampaikan. Ini kalau kita tidak kuat, tidak kokoh ini akidah sedang diobrak-abrik luar biasa. Iya betul. Sedang diobrak-abrik luar biasa. Jadi jelema ayeuna geus teu percaya ka Allah. Lain teu percaya dia, lain teu percaya karena ibadah, teu percaya ka Allah. Seueur ayeuna teh. Dan kalau kita tidak kokoh, ini sangat mengkhawatirkan sekali. Maka saya berlalu nanti insya Allah kita lanjutkan kembali materi-materinya lebih spesifik dan kita mohon maaf ya Bu ya, mudah-mudahan semuanya husnul khotimah. Amin. Ya. So, insya Allah saya kira Ustaz cukup sampai jam 11 aja nggak apa-apa. Ya. Nggak apa-apa. Ya nggak apa-apa. Lan, Hasan. Capek Ustaz. Itu jam 11. Capek Ustaz, capek. Usumun sana sampai di itu. Nyari capek mah karunya aturannya. Kamari wengi hoyong kue kaleng teu kenging. Pas masih hoyong kue kaleng entong semua bisa undung mere deui kitu. Lain di sini Lebaran. Tuh ibu kira ya puntennya ti Ustaz. Sisa-sisa kita di 3 hari ini ada kita manfaatkan. Mudah-mudahan jadi bekal yang terbaik ketika kita akan menemui Allah. Lebih bahagia ya. Sok ayeuna mah tos sakit heula ngaos. Tong panyantin ieu ka di pabelit ieu. Aslina ieu. Mun ieu Ustaz teh ditinggalin asa kong buah ieu teh. Tapi anginang. Anginan aduh sudah uyuhan sih alhamdulillah. Tapi itu ya intinya itu. Mangga aya nu bade naroskeun. 1 2 1 aja dulu. 3 ya. Mangga Bu, anu acu koneng. Jadi bayar saya. Misalkan pengurusnya nggak sempat sampai pas Id ada yang belum terbagikan, Ya. mana yang punya kita kan nggak tahu ya. Itu tanggung jawab Amil. Ibu tidak perlu khawatir karena Amil yang bertanggung jawab kalau dia tidak sampai sesuai waktu. Ya, iya. Ustaz, Mangga Ibu Haji, kayak orang papai. Pak Ustaz punten bade naroskeun. Upami ieu abi we nya ponakan hamil terus ngelahirkeun. Nah, ngelahirkeun udah 2 hari itu wajib untuk fitrah atau enggak Pak Ustaz? Ya. Iya. Zakatul fitri tu'addu anil hamal. Zakat fitrah harus mulai ditunaikan ketika dia hamil usia 4 bulan. Ibu mah ini kan udah keluar, itu mah lebih karena 4 bulan dalam kandungan sudah wajib. Sudah wajib orang tuanya. Sudah dikasih ruh ya. Iya. 4 bulan. Sudah ditiupkan roh, sudah wajib. Tapi kita harus selalu mengingatkan ya. Iya, diingatkan. Neng terus di Jakarta eta si murang kali teu acan mama Jakarta teh terus bade morojol. Gitu kan ya. Di Jakarta. Apalagi udah lahir. 4 bulan batasannya. Pada saat ditiupkan roh. Iya. Mangga Bu Haji. Aya 2 nya sakantenan Mohon berhubungan. Iya upami kanggo Idul Fitri, punten-punten kadang-kadang ART itu kan abdi sok ngelarang ya karena kebetulan dekat gitu ya masjid. Enggak apa-apa Bi, udah aja salat aja dulu. Tapi geus Bu cenah abdi mah da insyaallah kayaknya pahalana oge cenah. Janten anjeunna teu salat Id dengan alasan tetap ingin nyugemakeun gitu ya maksudnya mah. Tapi saya bilang udah enggak apa-apa nanti kita sama-sama. Ya eta alasanna kitu wae ka hiji eta. Kadua mereka walaupun memang anaknya udah punya gaji apa tapi Idul Fitri apa tuh fitrahnya kita tanggung Boleh. Menanggung fitrah orang lain boleh. Termasuk anak. Nuhun. Bagi orang yang zakat fitrah, dia bebas kewajibannya. Bagi orang yang menanggung, dia dapat pahala sedekah. Contoh, ini anak-anak yang butuh contohnya. Dacan di Jakarta ke orang tuanya. Orang tuanya belum menjakati. Ditaku urang we di ieu, ya. Ya, sama kita. Sabariji ya, murang kali ayat 12, pangmayarkeun ku urang 12 anana.
Ibu dapat pahala sedekah yang mereka sudah bebas dan orang tuanya pun tidak memikirkan. Contoh begitu. Saya gitu. Malih mah upaya anu miskin teu mampu zakat, pangbayarkeun zakat yang kurang. Ngarah anjeunna ke jadi pelajaran. Dan itu awas Bu, potensi memberikan sesuatu kepada orang miskin itu akan menggerakkan hatinya. Begitu. Seperti saya di pesantren, itu kan kurang lebih ada 50 nih orang-orang miskin yang gak bisa zakat katanya, karena dia punya anak 5, 6 dihijikeun masih gede. Nah udah aja kita cari orang bagaimana sok aya 50 jalmi nu bade zakat dicanak anu nyanak tilueun nu opateun itu udah. Dan itu tiap tahun begitu, karena selalu ada begitu. Gitu pangitan Bu Haji. Eta perkawis anu eta anu salat idnya dia dengan alasan dia ingin mengerjakan ya Anjeunna teu salat Id. teu salat id itu kumaha saya? Mun da salat Id mah sunnah. Oh, sunnah. Selama ada yang melakukan itu fardu kifayahnya bebas. Kalau tidak ada yang melakukan sama sekali itu berdosa. Ibu mangga Bu? Oh mangga ke antosannya hiji deui. Mangga nu dilebatkeun. Abu kotanya? Akhir tahunan. Lailatul Qadar. Oh iya. Itu dari bahasa qadar itu menentukan. Dan itu dihitungnya per tahun. Iya. Tapi kita mah enggak. Tiap malam ganjil juga ada Lailatul Qadar. Cuman kita tidak tahu yang mana. Cuman kalau dalam teori bahasa rata-rata biasanya tanggal malam 27. Iya. Karena kalimat Lailatul Qadri itu jumlahnya 27. Tapi 24, 25, 25, 23, 21 juga gak apa-apa, cari aja. Begitu. Bagi ibu yang head tidak perlu khawatir karena Lailatul Qadar itu tetap akan turun walaupun lagi head. Dan tetap dia akan dapat begitu. Bagi orang tidur juga nggak apa-apa. Lailatul Qadar mah teu kedah urang bari nyileuk gitu teu kedah. Lagi tidur juga dapat. Ibu jangan khawatir. Jangan kaku gitu, jangan kaku. Ya, itu dari segi bahasa. Ya, begitu. Penghitungan per tahun. Mangga izin deui. Ya, oke. Doa yang menerima zakat itu doanya Allahumma sholli alaih. Kalau di luar itu namanya sedekah infak, itu jazakumullahu khairan katsiran. Makanya ibu nanti tentuin kalau ini zakat bilang supaya nanti yang mendoakannya juga jelas. Ustaz, ya abdi kalasan gaduh zakat, Allahumma sholli alaih. Begitu. Kalau keluarga Allahumma sholli alaihim. Tapi kalau ini sedekah, jazakumullahu khairan katsiran. Oke, itu aja dulu dari saya. Oh, ibu hiji deui sok atuh. Mohon. Tidak beriman. Betul. Tidak ada masalah. Ibunya Rasulullah itu kan ataupun dia itu memiliki keyakinan dari umat dulu. Begitu. Makanya Rasul berdoa kepada Allah untuk memintakan ampun buat ibunya, tetap tidak bisa. Tapi jangan mengurangi kita untuk mengurangi keyakinan terhadap Rasulnya. Kenapa? Karena kita juga tidak tahu ibunya Nabi Musa siapa.
Ibunya Nabi Ibrahim siapa? Kan belum tentu juga keyakinannya sama. Atusnya menikarunya panean Rasulullah di surga ribu nanti da emang keyakinan itu karena dari dulu juga setiap nabi ada untuk beriman kepada nabi sebelumnya. Kebetulan ibu bapaknya belum, termasuk Abu Lahab, Abu Thalib kan paman-pamannya tidak masuk surga. Karena apa? Karena tidak meyakini. Tidak ada masalah sosial. Ya. Ibu jangan mengurangi rasa khidmat ke Rasulullah begitu. Cuman ulah loba diterangkeun teh bisi jelema jadi ngewek. Tapi nggak masalah, dah harus diterangkan. Duh, diusir keneh Bu. Ini pada lebaran ini. Pakai lebaran. Ibu numpang karang heula sok Bu. Ya. Masbuk. Iya, masbuk sholat ini itu ya begitu. Ibu ikut salam aja. Enggak, masbuknya gimana? Masbuknya dapat 1 rakaat. Iya. Ikut salam aja. Ikut salam. Karena tidak ada masbuk dalam sholat. Kirim salam. Mohon, tos ya gitu. Cekap, mangga, adu koneng heula, kayak gua hiji deui. Jumat, bagi orang yang dia sholat idnya jatuh pada hari Jumat, maka bagi laki-laki yang dia ikut sholat id tidak ada Jumat plus duhurnya juga tidak ada. Ya, tidak ada duhurnya juga. Hatta yusalliyal asr, sampai dia ketemu sholat asar. Kalau yang perempuan? Kalau perempuan kan tidak wajib Jumat, tetap duhur aja. Tetap aja. Buat laki-laki. Bagi laki-laki. Ya. Buat laki-laki. Kasih tahu nanti kalau ada yang hari Jumat. Tapi kalau asar mah tetap aja ya. Ya, perempuan masih tetap karena tidak ada kewajiban Jumat. Bagi laki-laki yang jatuh pada hari idnya Jumat, dia tidak Jumat plus tidak sholat duhur. Gitu. Asup nih usap nih raos, atuh kerek-kerek, atuh udah encan. Nyobain lagi tarawih Idul Fitri gitu kan. Ibu mana Bu? Satu lagi. Ba'da sholati subhi qabla sholatil id. Setelah sholat subuh sebelum sholat id. Mungkin itu sedekah yang lain. Kalau sedekah yang lain ataupun zakat yang lain boleh kapanpun. Kalau zakat fitrah makan begitu. Karena apa Bu? Karena rata-rata yang terkumpul itu lebih banyak sedekah yang lain daripada zakat fitrah. Zakat fitrah nggak terlalu banyak. Ya makanya kalau tidak ada yang menerimanya boleh dititipkan pada yang lain. Begitu. Ya mungkin itu saja ibu-ibu, bapak-bapak. Alhamdulillah, mudah-mudahan. Mohon maaf saja sebelumnya selama mengisi di Najwa dan Majelis Taklim yang lainnya di bulan Ramadan ini. Insya Allah kita saling memaafkan dan mudah-mudahan kita semua dalam keadaan bersih seperti dilahirkan oleh orang tua kita. Selamat bertemu kembali, selamat Idul Fitri bagi yang merayakan hari apapun. Insya Allah mudah-mudahan semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.